Janji ieu balik masa teu ngomong-ngomong mah ngang naon. Umur geus sabaraha mah umur. Teh, pas dia nanyakeun umur emang emak tilok ngitung. Ieu kula ieu nu mantak make samping geus teu bagus ge eta teh demo sebenarnya mah. Palingnya kos gitu doang. Ulah leuwih ti 30 mah. Waduh, bibit kolot dia kaditu nama. Tah, eta palingnya sakitu satri salap bang demo nate kawin. Cak mana teh atuh kawin teh pan meureunan nan si anak teh engke si anak kan haju engke kumaha eta si anak sia tah barang daharna. Mah, kula kan geus basa antren. Ye, di dieu tigan mah ye. Di dieu sanusi ye. Di dieu umul barohin mah. Pinuh ku ka tauhidan mah, mama tugas mah ngawin.